Aduh, Gusti, alo ieu. Rameteun ekot bangga kieu geuningan. Ekot lega ieu teh sawah teh bangga pigaweuna anak teh bagian pengajian di kumaha ih bingungnya. Tapi kayak bagian sahanya minggu ayeuna teh pengajian teh. Asa bagian ustad nu leutik aing mah. Nih, mung ah aing ustad eta masuk tunduh. Eh, daripada ngaji ku ustad leutik mah aing mending ngaramet. Da lainna naon, ustad leutik teh pengajian teh bongan. Ngajina sok ngeletruk we aing puguh tunduh oge. Kararsel ku ustad eta mah, nih ngaramet aing. Allahu Akbar, yuh, sararangkel Gusti Allah, yuh. Anjir, jika itu ustad leutik teh, ah kabur, bah bener ieu mah. Nya naon tara-tara make kadieu ustad leutik teh jalanna teh, ah tinganan. Biasana ge sok kabeleh ditu, make cing kadieu jalanna naon atuh. Tapi nah itu teh jiga anu galau euy ustad leutik teh. Wah, jiga nama teu beunang amplop ngajina teh.